Martabak, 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 martabak. Jangan eta Mang, jangan naon. Martabak, Dek, bade. Martabak amis teh Mang. Subscribe bro. Oh, amis atuh. Mau nyatu amis mah sanes ge martabak. Hoyong Mang, 2000 we Mang, 2000 we. 2000 mah kenging cangkangna we hungkul tuh. Ya satu Mang, ieu dari pacaran aku Mang. Lah, akinten kene sakitu mah moal moal diical lah. Mun keneh ini. Martabak, martabak, martabak. Mang, cilok Mang. Mang, esek cilok, Mang. Lah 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 lah. Nah, itu ya. Ya kagak nyecet. Tuh nyaah suara aing mah malukan ini nya. Tuh aing meuli cilok. Tepok yo atuh aing. Ini gara eta eta teu maruk makan awak gede suganan. Mati Mang, eta ini. Mang, Mang, aya keneh. Aya. Kumaha kitu? Padahal eta mun awet keneh. Idarkeun geura lain guntrang-gentreng wae gandeng yo di dieu. Alah, eta deuleukanan sia ari ngomong. Ya kumaha urang we atuh erek diidarkeun erek hanteu. Dagangan-dagangan urang. Ek aya nu meuli, ek aya eueuh, nah eta mah kumaha urang we. Aya we nu meuli, syukur, eueuh mah kudu. Eta mah geus takdir urang atuh. Sok kuduan pusing di dinya mah. Eh, heueuh ieu mah sangkan aya nu meuli we pan teh dagangan. Ah, pikiran mah takdir buk maneh we. Ngawig-wig gitu teu parugu. Bonggot-bonggot atau kumaha kieu teh. Goblok. Cari lok, cari lok, cari lok. Bapak cilok, Pak. Mang, peser. Oh, siap, mangga, mangga, mangga. Ya. Bapak, Bapak beri siapa kalian, Bapak? Cilok naon tuh, Mang? Cilok, ya cilok apalah, Bapak? Cik ningali heula. Mangga, mangga kasih dah, Cilok mangga. naon wae. Oh, segala ai, Bapak. Lebetna daging, lebetna bade bade naon, bade. Daging naon? Biasa Bapak daging naon lah, pokokna mah aya we, pokokna mah. Daging bayawak, daging kuya. Kuya Bapak, daging kuya Bapak. Sabarahan tuh? 5.000 Bapak hiji. Aya nu agung? 2.000 Bapak, 2.000-an. Iya nu. Tahu Bapak sama tahu Bapak tahu. Mangga Bapak bade Saosna naon wae? Saos kacang, saos mayones, mah aya segala itu. Segala aya pokokna mah Bapak mangga. Aduh. Bade mangga Bapak, mangga, bade mangga. Kira ningali heula Oh, cisna. mangga, mangga, mangga. Mangga. Ayo nu aing sabaraha? Anu mah mung 1.000 Bapak, 1.000, 1.000. Ya gaduh 500 hiji we nya, wios. Mangga Bapak mangga. Lain atuh aya deui cisna dah. Oh, mangga. Hiji we nya. Mangga Bapak mangga. Anu Pak, tamu hiji tos. Mohon. Duh, mangga Bapak satu pisan duh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alamin. Bapak ieu entos mung hiji-hiji na. Wios aya deui cisna. Sing kira-kira teh nya masih 500 perakeun atuh. Dan nyarana kita tadi 1.500 hijina. Nog hayam jadi hayam, nog manuk jadi manuk, nog orai jadi orai, nog meri jadi asin. Ompong jadi endog orai jadi asin kumaha om? Heeh, puguh urang geunan aing bingung ti baheula nepi ka ayeuna kok nog meri jadi nog asin aing teu ngarti kumaha. Ieu rubat kieu ieu. Asinna wae sagede kieu. Ieu nogna sagede kieu. Tapi heueuh sih kumaha nya meureun. Ieu teu kabayang ieu na naon beuteung nog. Tuh meureunang bitu meureunang nya. Anu teh. Ih, saha tuh nu nyiptakeun nu kitu nya? Tanyakeun atuh sugan ka saha. Tanyakeun ka saha deui, ka lauk sugan. Teu nyaho aing geunan. Ah, aing goblok. Lieur aing. Nog meri jadi nog asin. Sabau minyak sengit urang euy ieu mah euy. Saha nu make ye? Tah eta. Minyak seungit diangge meuni aya ku enak pisan. Atuh main teh saeutik mah. Meh teu bau teuing ya werpak. Tuh sing kira-kira we setepan ek sakola make werpak siga kieu nu make minyak seungit. Tuh bisa aya customer awewe tah tuh. Kan saeutik mah meh seungit gitu tah. Yang masalah customer awewe na sakola teh sing balik gitu lah ieu ulah sok pikiran we heula awewe. Heuh. Teh saeutik ieu. Aya mah buras we minyak seungit aing. Pinuh keneh geunan. Lah.